Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Qala al-mu'allif rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu ya'lim. Amin. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dini wad dunya wal akhirah. Oh ne adana. Wayam bagi ayasbiro amma turidu nafsuhu wa hawahu eta. Wayan bagi lan giginahu atau kudu pisan misti ora kena ora opo ayasbiro yen kudu sobat si talibul ilmi amma tina ngajauhan perkara turidu disifat hang turidu anu ngarepkeun opo nafsuna ya si talib wa huwa jeung ari hawa nafsuna ya si talib teh eta qala ngadawu sapa asyairu isyair ada sebuah syairnya kudu sabar menjadi santri tina naon perkara ngajauhkeun tina perkara anu ngarepkeun awakna naon hawahu tina hawa nafsuna eta si talib. Jadi bicara mau ulah mek tina kangeunahan eurih gitu nya. Wah dina katuangan, wah dina anggean nya sagala bahasa jannya. Tah tenah ayasbiro wayahna kudu yen tak kudu sobat. Nya tina perkara ngajauhan anu ngarepkeun eta awak kana eta hawa nafsu ceuk syair oke. Innal hawa lahuwal hawan bi ainihi wa sari'u kulli hawa sari'u hawani. Innal hawa bahwasanya hawa nafsu lahuwa yakin nya la cicingan lapad huwa yakin ari hawa nafsu yen mubtada eta al hawanu kahinaan. Jadi hawa teh lahwal hawan kahinaan bi ainihi kalawan aina ya hawa nafsu ya mentakan mulia jama akhraja min dzilil maksiat ila izzit tohat keluar tina kahinaan menuju kana kamuliaan ila izzit tohat. Sabab ari hawa mah emang mawana kana kahinaan ahwal hawan ya. Innal hawa lahwal hawanu bi ainihi wasari'u kulli hawa wasari'u jeung ari jalma anu dilindih kulli hawa kusakawe hawa nafsu eta sari'u hawani anu dilindih ku kahinaan itu pakai bahasa akhraza min dzillil maksiat ila izzit ta'at ya. Cuman kurang tadi teh pondasina ayasbiru ya kudu sabar ila izzit taat mah kana urang ngaraih kana kamuliaan ya dina taat kan mulia lamun maksiat innal hawa lahwal hawan jadi mawana ngajurumuskeun kana kahina
wa yasbiro alal mihani wal baliyati wa yasbiro jeung yen kudu sabar ieu si talibul ilmi alal mihani kana pirang-pirang cocoba wal baliyati jeung balai naon cocoba jeung balai ini sokoba sebut namihan cocoba sabarnya resep-resep kurang ngelap nya nuntut ilmu kantorojol we panyakitnya geus kakobong teh torojol penyakit balik ka imah cager nya enak balik di kakobong gering di tok aya kadangnya anu diujina ku panyakit eta geus dikobong gering di wae balik di ka imah cager pas buduk gitu nya di imah mah cager balik di kakobong buduk di gitu eta memihannya coba mun ge wal baliyati jeung balai parupanya balai eta mentakan pondasina hiji sobar kila dicarioskeun apa lapad khazainul muna ala qanatiril mihan khazainul muna ari sideman alias non sideman atanapi gudangna pirang-pirang cita-cita teh eta tetep ala qanatiril mihani dina lobana pirang-pirang cocoba ya ketika cita-cita urang aya pasti tah tidinya dibere rintangan dibere tantangan mantak salagi masih kena hirup mah gitunya jeung aya cita-cita tantangan mah moal eueuh tantangan bakal aya naon sababna nya Allah marentahkeun kana sabarna teh akannya dina taat batin dipelakeun di alam dunia sabar teh cenah batina ketika loba cita-cita nya udangna cita-cita pasti loba cocoba tongane tantangan jeung rintangan mah pasti bakal aya gitu moal mungkin eueuh salagi urang masih keneh dibere kahirupan Gusti salagi urang masih keneh dibere hirup dipelakeun di alam dunia nya kecuali meureun geus dicokot Gusti Allah teh nya nya moal aya di tantangan meureunna di alam dunia mah gitu dikari di alam kubur meureun tantanganna dan naon cita-cita urang hayang menang ridona Allah nungguan tah kitu mantakan mending keneh bangga di akhirat mending keneh bangga di dunia heula nya ketika lamun geus bangga heula di dunia nya dina urang mencapai nakaridoan Allah tantangan rupa-rupa tantangan cobaan rupa-rupa cobaan bisa kurang dilewati kalawan sabar menjadi pondasina ya insyaallah meureunna nya hari urang narima gaji hari urang ninikmatan ketika urang mulang ka pangeran tapi lamun sabalikna nya meureunan urang teh senang di alam dunia di akhirat kitu nya mujahadah di akhirat untungna teh langsa mending keneh kumaha nya tergantung urang nya boga hak atanapi anu boga urang pikiran anu jernih cenah mending keneh dipoe ayeuna nya nuntut urang kalawan ilmu sabar nya dina ujian sabar tina tantangan geus jamaknya di alam dunia atawa urang nincak kana kahirupan mah pasti aya tantangan jeung rintangan dina menghadapina cita-cita tamantakan cek dijikil khazainul muna ala qanatiril mihan jadi gudangna pirang-pirang cita-cita mah eta tetep ya ala qanatiril mihani dina lobana pirang-pirang cocoba ya cek bahasa ajengan makanya kudu wah calon ajengan jangan gitu sababna geus katingali kitu nya aya ujian jeung aya cobaan tapi kekeh bisa we menghadapina kadang-kadang santri mah nya aya bisulkan dina tarang yang salat teh hese nya ceurik teh sugan teh kitu nya yang cager kumaha ieu mah yang salat kan
yang sholat era teu bisa sholat gitu, sujud tarang bisu gitu nya teh kajian tingtong tong dina tarang nya visual teh itu kan ya ke rumajeuna urang geus dibere resep kana sholat engko dibere tangan kan visual dina tarang sok coba cenah enak kurang dibere visual ya tengah las karena orang ninggalkeun sholat begitu. Jadi emang Huzainul Muna ala qanatil ilmiah ya, segala cita-cita tersebut pasti lobana ayana cobaan jeung ujian. Wan satu jeung macakeun siiran kaula ceuk musani wakila jeung dicarioskeun naon opala pad innahu li Ali bin Abi Thalibin karamallahu wajhah etosanya yasiran teh kagungan karya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah mana karangan Sayyidina Ali bin Abi Thalib disebutkeun anakannya Sayyidina Ali bin Abi Thalib non gudangna ilmu gitu wa Ali babuha jeung non Kangjeng Nabi ialah gudangna ilmu wa aliyu babuha jeung Kangjeng Sayyidina Ali eta pintuna pinter kan nya Sayyidina Ali karamallahu wajhah sahabat nupang anu manomna di antara nu opat ya minta Kangjeng Sayyidina Ali karamallahu wajhah itu sebenarnya riwayat Sayyiduna Ali karamallahu wajhah dina hula Rasidin wa posisina kaopat ala lang tanalal ilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayani sabaraha bet dua bet ala lang tanalan ilma illa bisitatin tuknya agama masuk saumbika an majmu'iha bibayani dukain wahirsin wastibarin wa bulghatin wa irsyadu ustadzin wa tuli zamani ala sing emut Sayyidina Ali tam tanala moal menangkeun maneh al ilma kana ilmu tidak akan engkau mendapatkan ilmu illa bisitatin terkecuali dengan 6 perkara naon anu genep teh saumbika an majmu'iha bibayani saumbika anu buat ngabejakeun kaula ka anjeun an majmu'iha tina kumpulanana ieu anu genep teh anu sitah teh bibayanin kalawan jelas tur pertela zukain mana hijitna syaratna nyaeta hiji zukain alias kalakan pinter nya kebalikan emang geunya nu pinter mah kalakan jeung pinter wahirsin jeung kaduana ada damas resep nya damas teh jadi resep kanu ngaranna ilmu aya resep heula cuma datang resep manehnya terus sama moal hayang nya di wol-wol ge moal we tapi lamun dibere resep mah najan jauh dijuk-juk nek kumaha bae kitu nya godaan jeung rintanganana pasti bakal datang hirsin berarti eta ada demes kitu nya nek kumaha kaayaanana bakal diseberangi wastibarin jeung katiluna boga sobar ya boga sobar sobar emang pusatna wadah ilmu nya sobar masuk nguruluk geura ilmu nu kumaha gini sobar disebutna teh
baroah ya. Jadi secara tidak langsung eta ilmu teh muluk daratan. Wa bulghatin jeung kaopatna aya bekalna bulghah. Wa bulghatin jeung aya bekalna ya. Mustahilnya masanten urang teu make bekal sarua da urang kan butuh fasilitas daharna ya. Butuh fasilitas pakaian jeung sagerupana alat belajar nya. Teu mendete mah santri ngaji tanpa modal sarua ngaji oge. Bahkan jadi syarat bulghah gitu. Dalam mun dihitung-hitung banyak leuwih kitu. Kita punggul oge nya pikiranna gitu nya. Wa irsyadu ustadin jeung kalima petunjuk di guru. Aya petunjuk inu jadi guru nya. Irsyadu ustad wa tuli zamanin jeung kagenepna lila zamana eta lah nya kasaurang Sayyiduna Ali anu disampaikan melalui syairna isan salat subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu